nikmat ibu. Surat Yasin, surat Yasin 2 rakaat taraweh. Coba diurang taraweh yang ke Ramadan kena maca Yasin imam. Waktu calangap makmum. Yasin, wah Yasin euy. Lila jeung lila. Diuk. Jelema ayeuna di bawah ibadah tenang teh teu beuki. Hayang eta we Imam Edan gegerebegan. Pelaku eta imam. Oh, kuna imam maca Fatihah teu jelas tajwid, teu jelas makhraj. Yang penting Fatihah cepat nyampe ke markas amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Da eta nu kapake eta. Komo ibu-ibu mah pilihan di masjid mana? Nu itu. Emang nu ieu kendor. Nu gitu mah gancang. Kamari ge ecet taraweh di ditu jam 8 geus beres. Balik ka imah si boy kaburu keneh. Gembol jeung tipina ku sia ka masjid. Tong kapalang edan. Sabar. Get amit. Dibere imam tumanina teu betah. Allahu akbar. Sok imam tarawih hati-hati ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teka paket aki-aki karak sarokaat ngimaman aki-aki geus digotong ku budak ngora. Kelapkeun na bedug. Teka aki-aki geblek aing diperkosa. Iya amit-amit ayeuna mah ijaman. Ih bener geus edan zaman ayeuna loba pemerkosaan, aki-aki ge diperkosa. Ya Allah, ya Rabbana, cik atuh asirajaban teh hikmahna daripada urang heugara bagurubuk kirang bara nepi ka khusyuk salat atuh aya tumanina tenang tah asirajaban teh. Allah, eueuh katumaninahan urang mah komo ibu-ibu teh salat isya teh. Ih. Nyong TV we hayang cek anakna mang geus adzan isya kagok. Atuh ramena teh ari iklan. Salat isya teh ari iklan. Sa kaya nu kitu nya. Salat isya teh ari iklan. Nyaah cenah ieu hancak teu ramena kieu. Itu serepak karunya. Iklan ngajol ka kamar langsung. Maka bukanna salat dah keur iklan. Anakna ngomandoan di tengah imah. Ma iklan naga lila keneh. Oh tenang salatna Allah. Dalila iklan. Geus menang 3 rakaat, anakna ngagoak di tengah imah. Ma mulai Allahu akbar sami Allah. Allah. Assalamualaikum. Cek malaikat ya cekekeun aing teh. Amit atau ibadah model gitu. Mata kayak nama loba nu asup kana batin ibu-ibu teh eta tonton ke lobana TV jadi katipu urang teh. Waktu nanti maghrib ka isya kudu nama dipake zikir dipake tadarus leungit ayeuna mah eta waktu. Baheula mah keur can loba TV bari imah panggung saung dicangan ku lentera asa nikmat ku kupingan baheula. Bari imah sederhana ge ti maghrib nepi ka isya imah belah ditu tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Imah belah ditu idza waqa'atil waqi'ah. Imah belah ditu la ilaha illallah. Kalimat-kalimat thayyibah zikrullah berkumandang bari imah sederhana berkah. Ayeuna imah geus aralus. Naon unggal peuting nu kadenge di imah umat Islam. Ti maghrib nepi ka isuk salat juri gungkul geus eueuh kaberkahan. Imah belah ditu diblang tuplak tung sayur imah belah ditu cing eta pas nu ngalalarti deui. Ya Allah, imah belah ditu lain deui. Eta nu kadenge di imah untuk nini nage miluan ngebor tak geus eueuh kaberkahan malaikat rahmat kalalabur sieun ku gendang
cing gerobak balik kerajaban di imah jadi berkah deui amin. Aya nu tadarus, aya nu dzikir, aya nu istighfar insyaallah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Nikmatna di Mekah sing kaalaman kudu encan. Hayang kan itu nasib aya. Hoyong bener. Allah sing nasibnya Allah nu gaduhna. Leres teh sing rajin nyuhunkeun ka Gusti, hayang bisa ngarasakeun nikmatna ibadah netep Ka'bah di ditu, hayang tiasa ngarasakeun nikmatna maca shalawat ti payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia paling sempurna Nabi Muhammad SAW. Mana deh Asep ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi? Ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi belum dilahirkan namanya sudah terkenal. Iya hebatnya Rasulullah. Can lahir tapi nami tos diperkenalkan ku Allah. Beda jeung urang, kayak urang mah terkenal santos lahir. Leres teh? Ceu anak kecil lalaki awewe sangarana si Nopi. Geuning Nopi kan November lahirna. Itu mah cikal si Desi da Desember lahirna, nu hiji si Febrianti da Februari lahirna, nu hiji mah meunang si Oktaviani da Oktober lahirna, nu hiji itu si Febrianti da Februari, nu hiji menantun pancikal ta Maerot di bulan Maret. Oh berarti Maerot bulan Maret. Aneh. Naon anehna kalau loba umat Islam resep nempelkeun ngaran dewa Romawi. Udah degdeg nana kan itu. Oh ngadamel oh. Ruas. Bo. Loba umat Islam bangga nempelkeun ngaran-ngaran dewa Romawi. Januari sampai Desember kan itu diambil dari nama dewa Romawi kuno. Dewa Romawi Januari itu nama dewa Janus. Februari itu adalah bulan suci Kristen Romawi kuno, bulan suci Februari. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi, Mei Magista. Juni dewa perkawinan Juno. Juli Agustus Kaisar Romawi kuno, Julius dan August. Septa, Okta, November, Desember, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kuno ditempelkan di anak urang anu Islam ngakuna. Nggak bangga dengan nama-nama yang Islam? Nggak bangga punya anak laki-laki ditempelin nama Rasulullah awalnya dengan nama Muhammad, Ahmad, itu nama-nama mulia Rasulullah. Ya Allah ya Rabbana, sampai-sampai tahun barunya diramaikan oleh orang Islam, betul? Tapi giliran pergantian tahun Hijriah mana anak kurang teu arapaleun, karena bulan lagi teu arapaleun indung lagi. Sok kayak bulan Islam duka hiji bapak hayo naon? Beres Muharram, beres Safar, Robiul Awal. Kunaon nepi ka dia jadi mulud. Nah kalender Hijriah teh Robiul Awal. Beres Robiul Awal, beres Robiul Tsani, beres Jumadil Awal, beres Jumadil Tsani, beres Rajab, Sya'ban, Rawah. Sok bawa rawah ke Mekah, mau tengah hulang Arab di situ. Nah, huwa rawah. Kadang-kadang nepi ka urang jadi rawah. Padahal Nabi teu ngajarkeun kitu dina doa. Nabi ngajarkeun naon? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Teu aya doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawah. Marobah-robah wae. Beres Sya'ban, beres Ramadan, beres Syawal, Zulqa'dah, itu masih kecalang hapit, paha kejepit, betul. Zulqa'dah ke-11, bulan ke-12, Zulhijjah. Coba kenalin sama anak kita supaya bangga jadi orang Islam. Kita pun punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Gitu atuh. Ya mata diwawukeun, makan tahun baru batur lu rame-rame, sampai karela begadang jam 12.30 peuting. Mau petasan, jam kamari malam Jumaah deh. Kuduna dipakai eling, pakai dikir, jam 12 begadang, nungguan pergantian tahun, milu ngitung, membawa tarompet, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, malam Jumat kuak-kuak. Ancol, ancol, wah, kakinya di atas, cincong-cincong. Malam Jumaah, hura-hura, beres tahun baruan. Allah ngirimkeun cai ka Jakarta, Ahok Molohok.
ini kiriman dari Bogor. Sebel deh memang ngomong gitu, nyalahkan ke Bogor wis eta. Padahal mah kelakuan manehna keneh eta. Padahal loba anu ngadon maksiat hura-hura di puncak malam tahun baru orang Jakarta. Cuk mararabok baralik dia ke Jakarta cek malaikat ieu tinggalin pagawean maneh bawa ke Jakarta. Jadi banjir. Mis datang bencana kabeh kabage satu makan nangka semua kena salah kaprah jelema lamun dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana sarerea kabage Cikampek Karawang kabanjiran Citarum meluap na ayam banjir musyawarah teu aya sugan cek banjir belok imah ustad teh maliwat liwat karunya eueuh imah ustad ge kakeueum nepi ka ustad naik kana sunan imah make kolor da sarungna ka bawa banjir jabat 3 bulanan KBHS can lunas-lunas karunya ka ustad Allah jabat nu maot deui ustad tatangga kuring mah ngarap-ngarap aya nu maot da lumayan proyek mimpin tahlil manuk nanti ngaranna teh nu sok disada wik-wik babaturan kuring lamun aya wik-wik disada teh seuri mah nama bunga nah proyek cek pamajikan naon si Kang ih amit-amit eta manuk ngabejaan anu maot berarti anu maot berarti aya tahlilan akang anu mimpin tenang nyai beres saya ngomong tatanggana datang ngabejaan nu maot teh mitohana ka ustad gagelepek boro-boro menang proyek aing nu kudu ngabiayaan amit-amit toma ta jelema gitu teh mengharapkan sesuatu yang belum tentu anu aya nu leutik teu disyukuran lamun hayang didatangkeun nu gede nu leutik nu hareupeun urang eta kudu disyukuran tarimakeun eta dengan cara mensyukuri yang ada yang kecil insyaallah yang besar akan didatangkan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Rasul mah luar biasa akan digelarkan dunia nami tos terkenal. Naon deui Asep kemuliaan keistimewaan Rasul dari 124.000 nabi 313 rasul yang diisrokan dan dimi'rajkan hanya satu yaitu Nabi Muhammad. Dengan waktu yang sangat singkat Rasul mampu berangkat menembus alam terus sampai bertemu dengan Allah. Kok bisa? Pertanyaan anak ya bisa lah sebab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi tapi kahoyong Gusti bukan kemauan Nabi tapi kemauan Allah. Kalau sudah bilang kemauan Allah ngomong kemauan Allah bagi Allah tuh mampu lebih dari Isra Mi'raj Allah mampu mengadakan betul eta nanjerkeun langit tanpa tiang di luhur Allah mampu leres tak? Makanya kalimatnya cakep dalam surat Al-Isra maka kalimat bi'abdihi bukan biruhihi tapi bi'abdihi itu adalah nuduhkeun karena hikmah syariat non hikmah syariat pan eta tina surat subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir itu kata ulama tafsir itu termaktub dari ayat itu adalah menghasilkan 3 hikmah. Yang pertama ada hikmah syariat. Hikmah syariat apa? Yaitu bi'abdihi. Rasul itu seorang hamba, seorang manusia. Seorang hamba, seorang manusia seperti kita. Nu kadua hikmah thariqah. Hikmah thariqah naon? Hikmah thariqah adalah asra Allah yang memberangkatkan Rasulullah SAW. Berarti Nabi teh lain berangkat sorangan aya nu ngaberangkat aya deui nu katilu hikmah hakikat. Hikmah hakikat naon? Linuriyahu Allah ningalikeun sebagian kekuasaan anak ningalikeun sebagian ayat-ayatna dadamelanana ditingalikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya terlepas titilu ayat syariat ayat thariqah ayat hakikat itu langsung hakikat. Syariatnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah ruh dan jasadnya komplit ruh wa jasadi tapi kok mampu berangkat ke sana dibandingkan dengan astronot Amerika sampai mengeluarkan biaya miliaran dolar pakai pesawat super canggih. Rasul can boga biaya teu boga duit teu boga pesawat canggih tapi kok mampu. Makna thariqah di sana hikmahnya bukan Rasul sendiri yang berjalan
tapi Allah yang memberangkatkan. Jadi lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Ditinggalikan kakawasaan Allah, tak iya buktina. Hasil sholat 5 waktu sampai pulang kembali Rasul dengan waktu yang sangat singkat di luar akal. Makanya orang mah umat Islam diberi modal ku Allah komplit. Aya daya fikir, aya daya zikir. Aya daya fikir naon akal, aya daya zikir naon iman. Kejadian Isra Mi'raj mah kudaya dikirilah ku iman. Iman karena kekawasaan Gusti, iman karena kudrah iradahna Gusti. Fa'alul lima yurid, apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Lamun iman geus narima, logika pun akan menerima. Oh ya iyalah, Nabi Muhammad mampu berangkat meskipun belum punya peralatan, nggak punya modal biaya, sebab bukan berangkat ini bukan kemauan sendiri, tapi kemauan Allah, diberangkatkan oleh Allah Subhanahu. Lamun ibu boga rambutan di dia ingat kasih Asep Mubarok, rek mere si Asep Mubarok ka Cikampek, eta rambutan teh disiapkeun di hareupeun imah ibu. Memeh diwadahan kana plastik eta rambutan, dina panto imah ibu aya sireum baris. Pan sireum masuk baris akur geuning. Eta nu hiji mengkol kana rambutan kabungkus. Ibu naik mobil ti dia jam 6 isuk, perjalanan 4 jam ka Cikampek. Nepi ka Cikampek teh jam 10, eta sireum milu dina rambutan. Geus nepi ka Cikampek cek kuring ece jauh-jauh ti Bogor mamawa rambutan ti dia ge loba rambutan mah. Geus bawa di balik ka imah itulah bagikeun ka tetangga. Ece balik deui jam 10 ti Cikampek datang ke di jam 12. 8 jam bulak-balik Bogor Cikampek, Cikampek Bogor. Ibu geus tepi ka imah eta bungkusan rambutan dibukaan deui. Si sireum anu milu ka Cikampek tina rambutan luncat deui kana panto imah ibu, panggih jeung babaturanna anu keur bararis keneh. Cek sireum anu dina panto nu keur bararis ari maneh ka mana wae. Si sireum anu milu ka Cikampek ngajawab, kuring geus ti Karawang. Cuk babaturan anak gelo, tadi isuk jeung aing. Mana mungkin bisa lempang ke Karawang bulak balik 8 jam. Mane mah ulah ka Karawang, ulah ka Cikampek. Kaluar ti imah panitia ge ti imah nu boga imah ieu geus paeh ka Tincak. Tapi mungkin teh sireum bisa bulak balik 8 jam. Mungkin sabab lain kahayang sorangan, lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat naik rambutan. Ya nu diomong teh sireum. Naik rambutan ulah dibalik. Sireum naik mobil, ari euceul naik rambutan. Atusan norek nepi ka imah kuring. Mungkin ruh jeung jasadna berangkat. Ruh jeung jasadna berangkat. Ngimpi teh ta sireum. Teu nyata bisa berangkat, sabab lain berangkat sorangan aya nu ngaberangkat. Iman geus narima, logika pun nyambung. Oh, Rasul bukan mimpi, tapi ruh dan jasadnya berangkat. Kok bisa? Karena bukan kemauan Rasul, kemauan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ngomong kemauan Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apa yang Allah kehendaki kecil mudah bagi Allah. Betul? Tentang waka Isra Mi'raj rek napakuran urang pernah hirup di jero beuteung indung pernah Pak? Sabaraha bulan? Bari sempit beuteung indung pabelit jeung peujit eta orok bisa ngapan di jero beuteung indung bener? Rek lewat mana napas hayo ku akal mah teu nyambung. Emang na beuteung indung loba jendelaan jang napas orok? Ya gerbang hiji-hiji ke para beuteung bapana. Cicing, bapak-bapak ahli kokorobet kabeh ieu. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Subhanallah. Eta hasilna terakhirna subhanallah. Setiap melihat kekuasaan Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat ayat-ayat Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat pekerjaan Allah, bacalah tasbih. Karena Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah, ayat Allah, kekuasaan Allah. Makanya Allah awali dengan kalimat Subhanalladzi asra. Subhanallah alladzi asra bi'abdihi. Hiji pelajaran yang urang hikmahna sing loba zikir ka Gusti. Melihat pelangi berwarna-warni di langit merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Kumaha Ibu? Subhanallah, maha suci Allah.
yang telah menciptakan pelangi begitu indah. Hasil rajaban ya malah buset ini halus, berarti eta jelema can rajaban lo gitu. Kudu balik deh si rajaban sorangan di dia. Setiap melihat kekuasaan Allah, pekerjaan Allah, ciptaan Allah, maka awali bibir kita dengan tas subhanallah. Sok sing rame di imah nama loba nu tasbih amin. Budak rek sare ayeun ku indungna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Indungna menang ganjaran budakna damai hatena. Da ibu-ibu baheula mah kitu aing ngaos orok teh. Orok di mandian dibedakan kayu putihan di sedo disipat eta budak diantep ku indungna dipangku diteuteup ku indungna bari ngobrol teh jeung orok. Allah ya Rasulullah. Ibu sok kitu ngobrol jeung orok ayeuna. Ya budak geus di mandian di kayu putihan dibedakan di sedo sipat nepi ke babak belur banget budak. Pangku ku indungna dipolototan lain tasbih indungna lain dikir ka Allah lain. Anak tak iya make nanya anak saha kudu anak manehna atuh orok jadi lieureun cek orok atuh aing anak saha tadi aku ku indung cek orok bu aing mah tina kohkol bijilna cok aya indung nu kitu heueuh mantak dibahas ge ka anak sorangan nanya anak saha ih amit-amit sarua jeung teu ngaku kitu teh. Budak ditutup dulu dipandang-pandang anak tak iya ku katep-katep teuing bapak nage sarwana sok anu kitu balik di pagawean inget ke anak datang ke imah anak nangis lelempangan bari capetang bisa ngomong muka pantau mapag ayah puyang bapak ngagoak anak tak iya nya budakna bisa ngomong nggak jawab anak iya puas anak ta'a jeung sok cacadelan ai ka budak teh yo ai ngobrol jeung budak ulah cadel diajar bentes ame bentes budak ngomongna mati laja tilatu tikatep tikebo bawa kabeh cing atuh diajar bentes ngomong teh